Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Paslun ari ieu eta hiji pasal fil waroi halna tetep dina mertelakeun apik pi hali ta'alumi dina nalika ngaji ilmu. Rawa ngariwayatkeun saha ba'duhum sapalih ulama hadisan kana hiji hadis fi hadzal babi dina ieu bab an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katampi ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu sayaktosna Kangjeng Nabi qala eta ngadauh Kangjeng Nabi man ari saha jalma lam yatawarro eta henteu waro atawa henteu apik ieu man fi ta'alumihi dina ngajina ieu man ibtalahu tah nyoba ka ieu man saha Allah Gusti Allah taala maha luhur Allah bi ahadi salasati asya'a ku salah sahiji tilu pirang-pirang perkara imma ayyumitahu kahiji boh ngamaotkeun Allah ka ieu man bihi dina waktu ngorana eman au yuqi'ahu atawa yen nyicingkeun Allah ka ieu man pi rosatiki di kampung-kampung jalma-jalma anu barodo au ya bataliyahu atawa yen nyoba Allah ka ieu eman bi khidmati sultani ku ngaladen karaja pamah makana tah samang-samang sakabuktian saha talibul ilmi jalma anu nyuprih ilmu au ro'a eta anu leuwih apik kana bukti naon ilmuna ieu eman anfa'a eta leuwih mangfaat wa ta'allumu sareng ari ngaji na ieu wa ta'allumu sareng ari ngaji lahu pikeun ieu si eman aisaro eta leuwih gampang wa pawaiduhu sareng ari pirang-pirang paidah na ilmu aktsaruhu eta leuwih loba wa minal waroi sareng eta tetep tina sapalihna apik ayat taharroza ari yen ngaraksa ieu si talib anisyibai tina seubeuh wa kasratin naumi sareng loba sare wa kasratil kalami sareng loba nyarita pima dina perkara layan fa'u anu henteu mangfaat ieu mah wayah tariza sareng yen kudu ngaraksa ieu si talib an akli ta'ami suki tina kadaharan pasar in amkana lamun mungkin ieu si talib li anna ta'ama suki karana sayaktosna kadaharan ti pasar aqrabu eta leuwih deukeut ilan najasati kana najis wal khobatsati sareng kana kotor wa abadu sareng eta leuwih jauh an dzikrillahi ta'ala tina zikir ka Allah ta'ala wa aqrabu sareng leuwih deukeut ilal ghaflati kana poho ka Allah wali anna absyaral fuqara'i karena sayaktosna paningali na pirang-pirang jalma fakir taqau eta tumiba ieu absor alaihi kana ta'am wala yakdiruna sareng henteu mampu ieu si fuqara ala syira'i kana meuli minhu tina itu to'am payata adzauna atuh narima kapilaraan ieu si fuqara bidzalika ku itu to'am patadhabu tuluy leungit naon barokatuhu barokahna itu to'am wa hukiya sareng dihakayatkeun naon annal imam Syekhul Jalila sayaktosna Imam Syekhul Jalil Muhammad bin al-Fadla tegasna Syekh Muhammad bin Fadl kana eta kabuktosan ieu Syekh fi hali ta'alumihi dina nalika nyuprih ilmu layak kulu eta tara tuang ieu Syekh min ta'ami suki tina kadaharan ti pasar wa kana sareng kabuktosan saha abuhu bapana ieu Syekh teh yaskunu eta cicing ieu abu fi rastaki di kampung wa yuhayyi'u sareng nyadiakeun ieu abu ta'amahu kana kadaharan Syekh Muhammad wa yadkhulu sareng asup ieu abu ilaihi ka Syekh Muhammad yaumal jum'ati dina poe Jumat paroa teras ningali ieu abu bi baiti beunihi di kobong putrana abu khabzasuki kana roti ti pasar yauman dina hiji poe palam yukallimhu tah henteu nyarios ieu abu ka Syekh Muhammad sakhiton karena bendu alaihi ka Syekh Muhammad pak tadzaro teras i'tidar gawe alasan saha ibnuhu putrana ieu abu faqala teras ngadauh ieu ibnu
atawa Syekh Muhammad mastaroituhu henteu meser kuring kana itu hubzu ana tegasna kuring walam ardo sareng teu mikarido kuring bihi kana itu hubzu walakin tatapina ahdaruhu ngahadirkeun atawa ngadatangkeun kana itu hubzu saha syariki babaturan kuring Pakola teras ngadahu saha abuhu bapana itu Syekh Muhammad lau kunta lamun bukti anjeun tahta tu eta ati-ati anjeun wa tatawarra'u sareng apik anjeun lam yahtari tah mual wanieun saha syarikuka babaturan anjeun bizalika kana itu ihdar wa hakaza sareng nya kitu deui kanu kabuktosan ieu ulama yatawarrauna eta pada apik ieu ulama palizalika karena kulantaran itu yatawarraun wufiku dipaparin ieu ulama al ilmi ku lil ilmi kana ilmu wa nasri sareng nyebarkeun hatta baqiya sahingga tumetep naon ismuhum jenenganana itu ulama ila yaumil qiyamati nepikeun ka poe kiamah wawaso sareng ngawasiatkeun saha faqihun hiji jalma anu ahli fikih min zuhadail fuqaha'i ti anu juhud ti ahli fikih talibal ilmi kajalma anu nyuprih ilmu alika misti ka anjeun anta taharroza yen kudu ngaraksa anjeun anil ghibati tina ngomongkeun batur atawa tina ghibah wa an mujalasatil miksari sareng ngabaturan anu loba omong waqala sareng ngadauh ieu pakih innaman sayaktosna jalma yuksiru anu ngalobakeun ieu man al kalama kana ngomong yasriku tah nyolong ieu man umroka kana umur anjeun wa yudayyi'u sareng noler-noler ieu man au qotaka kana pirang-pirang waktu anjeun wa minal wara'i sareng eta tetep tina sapalihna apik aya jetaniba yen kudu ngajauhan ieu si talib min ahlil fasadi ti jalma anu ahli ngaruksak wal ma'asi sareng tukang maksiat wa ta'tili sareng ti jalma anu noler-noler kana noler-noler kana umur fa innal mujawarata karena sayaktosna pergaulan mu'athiratun eta anu mere tapak la muhalata anu henteu muhal deui wa ayajlisa sareng kudu diuk ieu si talib mustaqbilal kiblati bari madep ka kiblat wa yakunu sareng bukti ieu si talib teh mustannan eta anu ngalakukeun bisunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam kana sunatna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yagatanima sareng kudu ngalap untung ieu si talib dakwata ahlil khairi kana doana jalma-jalma anu ahli gawe kaalusan wa yataharraza sareng kudu ngaraksa ieu si talib an da'watil madlumin tina doana jalma-jalma anu dizalim wa hukia sareng dihikayatkeun naon anna rajulaini sayaktosna dua lalaki kharaja eta keluar ieu rajulaini fi talabil ilmi dina nyuprih ilmu lil gurbati ka tempat pangumbaraan wa kana sareng kabuktosan ieu rajulaini teh syarikaini eta anu rerejengan duanana fil ilmi dina nyuprih ilmu paraja'a teras uih ieu rajulaini ba'da sinina dina sabada pirang-pirang tahun ila baladihima ka nagarana itu rajulaini wa qad faqaha sareng nyata jadi ahli fikih saha ahaduhuma salah sahijina ieu rajulaini walam yafqah sareng henteu jadi ahli fikih sal akharu anu hiji deui pata'ammala teras ngemutkeun saha fuqahaul baladati jalma-jalma ahli fikih itu nagara wasa'alu sareng naroskeun ieu fuqaha an halihima tina tingkahna itu rajulaini wa tikrarihima sareng tina ngapalkeun pelajaran ieu rajulaini wa julusihima sareng cara diukna ieu rajulaini fa akhbaru teras ngawejakeun ieu jalma-jalma anna julusal ladzi sayaktosna diukna jalma tafaqqaha anu jadi ahli fikih ieu ladi fi hali tikrari dina nalika ngapalkeun pelajaran kana eta kabuktosan ieu ladi mustaqbilal kiblati eta madep ka kiblat wal misri sareng ka nagara Misra allazi anu husila dihasilkeun naon al ilmu fihi di itu nagara Misra wal akharu sareng ari anu hiji deui kana eta kabuktosan ieu akhor
mustadbirul kiblati eta sok nu kangan kiblat wa wajhuhu sareng ari wajahna ieu akhor ila ghairil misra eta lian ka nagara misra fatapaqo tah atu rempug saha al ulama'u ahli saha al ulama wal fuqaha sareng ahli fikih annal faqiha sayaktosna jalma anu jadi ahli fikih pakuha eta jadi ahli fikih bibarokatistikbalil kiblati kusabab madep ka kiblat idhuwa karena ari madep ka kiblat as-sunnatu eta sunat pilu julusi dina diuk illa inda darurati kecuali dina nalika aya madarat wa bi barokati du'ail muslimina sareng kusabab barokahna doana jalma muslim fa inal misra karena sayaktosna nagara misra la yakhlu eta henteu kosong ieu misra anil ubadi ti pirang-pirang tukang ahli ibadah wa anil khairi sareng ti ahli anu gawe kaalusan pazahiru atuh zahirna anna abidan eta sayaktosna hiji anu ibadah minal ubadi ti pirang-pirang jalma anu ibadah da'a eta ngadua ieu abid lahu ka itu pakih pilaili ti peuting payambagi atuh misti li talibil ilmi ka jalma anu nyuprih ilmu ngon alayatahawana ulah gampang-gampang ieu si talib bil adabi kana kasunatan was bil adabi kana adab wasunani sareng pirang-pirang pasunatan pa innaman karena sayaktosna jalma tahawana anu gagampangan ieu man hurima tah diharamkeun atawa dihalangan naon asunanu pirang-pirang pasunatan waman sareng ari saha jalma tahawana eta gagampangan ieu man bisunani kana pirang-pirang pasunatan hurima tah dihalangan ieu man al faraido kana pirang-pirang fardu waman sareng ari saha jalma tahawana eta gagampangan ieu man bil faraidi kana pirang-pirang fardu hurima tah dihalangan ieu man al akhirata tina ganjaran akhirat wa ba'duhum sareng ari sapalihna ulama qala eta ngadawuh ieu ba'duhum haza ari ieu man tahawana hadisun eta hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ti Kangjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wayang bagi sareng misti naon ayu kasiro yen kudu ngalobakeun ieu si talib as-sholata kana maca sholawat wa yusol kana salat sunat wa yusolliya sareng kudu salat ieu si talib salatal khasyiina kalawan saperti salatna jalma anu harusyu fa inna zalika karena sayaktosna itu khusyu aunun eta pitulung lahu ka itu si talib antahsili tina ngahasilkeun ilmu kana ngahasilkeun ilmu wa ta'allumi sareng kana ngaji ilmu wa ansyaddu sareng maca syiiran kuring li Syaikhil Jalil Zahidi kagungan Syekh Jalil Al-Zahidi Al-Hajjaj Najmiddin Umar bin Muhammad An-Nasafi kun lil awamiri wan nawahi hafizan kun kudu bukti anjeun lil awamiri kana pirang-pirang parentah Allah wan nawahi sareng kana pirang-pirang larangan Allah hafizan eta anu ngaraksa wa ala sholati sareng kana salat muwaziban eta anu ngalanggengkeun wa muhafizan sareng anu ngaraksa watlub sareng kudu nyuprih anjeun ulum syar'i kana pirang-pirang ilmu syara wajhad sareng kudu nya anjeun wasta'in sareng kudu minta tulung anjeun bitayyibati ku pirang-pirang kaalusan tasir tah jadi anjeun pakihan eta ahli fikih hafizon anu ngaraksa wasal sareng kudu menta anjeun ilaha ka pangeran anjeun hibdika kana raksaan pangraksana anjeun rogiban bari anu resep pipadlihi dina kurniana Allah wallahu tah ari Allah khairun eta anu leuwih alus naonana hafizon pangraksana qala ngadauh itu Syekh Umar ati'u kudu taat aranjeun kabeh wajiddu sareng kudu nya-nyaan aranjeun kabeh wala taksulu sareng ulah kedul aranjeun kabeh wa antum sareng ari aranjeun kabeh teh ila rabbikum ka pangeran aranjeun turja'un eta anu bakal baralik deui atawa dibalikeun deui wala tahja'u sareng ulah beuki sare aranjeun kabeh fakhiyarul wara karena ari pang alusna makhluk
qalilan dina zaman saeutik minal laili ti peuting ma yahjauna eta tara sarare ma yahjauna eta sarare ieu khairul wara wayam bagi sareng misti naon ayas tashiba yen kudu ngabarengan ieu si thalib daftaron kana buku ala kulli halin dina saban-saban tingkah liutaliahu karena supaya ningalian ieu si thalib kana daftar wakila sareng dicarioskeun naon man lam yakunid daftaru man ari saha jalma lam yakun eta henteu aya naon adaftaru buku pikumihi dina eta tetep dina pesakna ieu si eman lam tasbut tah moal tetep naon al hikmatu hikmah fi qalbihi dina hatena eman wayakuna sareng kudu aya pi daftari eta tetep dina buku naon bayadun bobodas wayastashiba sareng kudu ngabaturan ieu si thalib al mihbarota kana mangsi liaktuba supaya nulis ieu si thalib ma kana perkara sami'a anu nguping ieu si thalib wa qad zakarna sareng nyata nyarioskeun urang sadayana hadisa Hilal bin Yasarin kana hadis riwayat Hilal bin Yasar wallahu a'lam bissawab.